Salah saiji truk tronton anu ngangkutan semen ti guling di Jalan Raya Cugenang Kabupaten Cianjur. Eta halte ngabalukarkeun semen patulayah di tengah jalan. Kukituna patalimarga di sabudeureunana ge jadi macet parna. Di rong teguat nanjak, truk tronton anu ngangkut semen ti guling di Jalan Raya Cugenang Kabupaten Cianjur. Taya korban jiwa dinaiketa kacilakan teh tapi supir kernek jeung nulalempang nandangan tatu. Lianti kitu dinaiketa kacilakan teh jalur Cianjur anu muru ka Bogor jadi macet lantaran kahalang ku semen anu patulayah di jalan. Truk tronton anu ngalangsam ti Cianjur ka puncak di rong loba teuing muatan tepi ka teu kuat teu nanjak. Eta truk mundur tur ti guling di tengah jalan. Kasat lantas Polres Cianjur nembrakeun tacan jeneg ari marga lantaranana mah tapi pihakna keur memejehna nalungtik. Pihakna satega pola ngurangan macet panjang tur tadi bantu warga meresihan jalan tina semen anu patulaya. Ya, dugaan sementara kami masih menyelidiki tentu dugaan sementara dari human error dan dari pengendaranya dan juga mungkin nanti kalau untuk kendaraannya kami masih menunggu uji dari teman-teman di sub juga dan juga dari teman-teman dari truk tersebut. Tina eta kajadian teh supir jeung kenek anu nandangan tatu dibawa ke rumah sakit Cimacan Cianjur pikeun dirawat. Heri Setiawan, Bandung TV.